Wilujeng enjing para pamirsa, patepang deui sareng abdi Meka Obazaira sareng rekan abdi Nazira dina program Seputar Indonesia. Kanggo ngalapurkeun warta anu aktual sareng terpercaya, anu urang rangkum dina Seputar Indonesia. Program unggulan Presiden Prabowo nyaeta makan siang gratis geus mimiti diharapkeun ka sakumna siswa di Indonesia. Nanging menu makan siang gratis henteu nyumpunan standar syarat gizi. Pamariksaan gizi netelakeun saenggeus nitenan genep rupa menu makanan bergizi gratis. Ngan hiji nu nyumpunan standar kacukupan gizi. Dumasar kana Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 28 Tahun 2018. Jang takaran eusi piring budak saumuran SD kada sakitaran 500 nepi 700 kalori. Sapertos anu kajantenan di sababaraha daerah, sejumlah siswa ngeluh yen sayuran anu didaharna karasa pait sareng rada hasem. Aya oge anu kuciwa lantaran teu meunang susu sakumna anu dijanjikeun. Sababaraha sakola oge telat dugi ka 2 jam nampi makanan bergizi gratis. Masalah ieu kedah langsung dievaluasi sareng ditakeskeun. Ngebales hal ieu, juru bicara kantor komunikasi Presiden, Prita Laura, naroskeun ka masyarakat pikeun terus ngadukung program ieu.